Balat balabar kawat burinyai, RPJMD eta teh, janten patokan kanggo nyusun anggaran, supados dina forum dipiharep aparatur daerah tiasa silih maparin asupan sareng informasi, utamina perkawis potensi pendapatan daerah, sareng tangtosna oge kedah tiasa nyaluyukun visi sareng misi numutkeun RPJMD. Hal eta didugikeun ku Dalem Bandung Dadang Supriyatna, dina muka forum aparatur daerah Badan Pendapatan Daerah tahun 2023, nu lumangsung di Hotel Sultan Raja Soreang Kabupaten Bandung, Rebo Ping 2 Maret 2022. Bupati Dadang Supriyatna nandeskeun, insya Allah baris katingal trena, dumasar kana kajian sareng analisis, aya kacenderungan naik, sakirang-kirangna 5% dina tahun 2023. Nanging engke baris langkung eces katinggalna, nalika camat ngadugikeun potensi nu aya di masing-masing wewengkonna. Dina kasempetan eta oge, Dalem Bandung Dadang Supriyatna maparin amanat, mugia dina gawe bareng sareng para pangembang, para developer ulah dugi kang ngalami-lamikeun dina proses palaksanaan mayar BPHTB. Sapertos nu kauninga, eta BPHTB teh mangrupi pungutan tina perolehan hak atas tanah sareng atanapi bangunan. Pungutan eta ditanggung ku nu meser, ampir sami sareng PPH kanggo nu ngical, supados nu ngical sareng nu meser duanana gaduh tangel waler mayar pajek. Dalem Bandung mitutur, sateatcana BPHTB teh dicandak ku pamarentah puser, nanging ku ayana Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2008, perkawis pajak sareng retribusi daerah kauninga, BPHTB teh dialihkeun janten salah sawios jenis pajak anu dipungut ku pamarentah kabupaten atanapi kota. Kanggo hotel, restoran, sareng kafe, teu kenging nyumput-nyumputkeun, margi pihakna teu mundut ka pangusahana, nanging pihakna mung nyandak hak ti konsumen, nutos dititipkeun ngalangkungan hotel, restoran sareng kafe, salaku pajak nu lebet, nu janten hak pamarentah daerah. Ku ayana program pentahelix sareng ku ayana rereongan, naon wae rencana sareng pangwangunan, boh nu sifatna ngiket atanapi wajib, insya Allah baris ngawujud dina tahun 2023. Sakitu kapihatur, ti Langit Soreang Kabupaten Bandung, balabar kawat burinyai nu ngamancanagara, ngabewara.